Ibu Asa Dayana jalan waktu sekolah kelas 1 sampai 8 biasanya bakal terus bubar ya gedenya. Aku dan tersebut diganggu waktu sana. Salah jenis simpuring panginten ieu teh bade ngadugikeun perihal dina masalah zakat fitrah anu kos ka kuping sigana teh ku ibu nya. Kos kuping. Yen taun ayeuna mah zakat teh naik. Bojong-bojong ibu-ibu simpuring ge ngahuleng. Nah, ieu teh kakara seumur hidup dimimiti bahula dimimiti leutik koyak ieu teh kakara zakat naik. Nah, ibu kekir sada acana nguping atanapi menak karena informasi anu jelas. Yakin abdi kekir serenreng-rengan aja kan kekir. Wah buah-buah ya teh. Untungnya teh kan ngoreng ke Jokowi atau ke Prabowo, ke Bobo. Tontonan. Anu paling power mah sing kuring teh bisikil, wah iya mah kebalik ya, kuku anyar. Tak bisikil tuh deh. Bisikil kuku anyar. Wah kuku anyar mah, jangan ditaik pun jenak. Ayah deh, anu paling sedih mah, kapan harsana aja kan jalan, hei kakara jadi naonana. Jadi emunya, oh kak, bingung abi macam apa, abi ngomong iya mah. Naonnya, bantuan, pokok mah, soksiun masyarakat deh jenak nyangka, beda abdi kakarak-karak jadi gara-gara aja eta cenah ajengan jalak jadi MUI deur dapat diteuing. Nah, de bu sanes eta teh sanes. Ieu mah parantos instruksi ti pusatna keneh dibacas pusat yen jakatena teh diteuing. Nah, naon anu pake diteuingkeun ka baheula sah teu? Sah baheula keneh oge nya 2,5 sah. Ngan pedah seueur panginten naon ngina teh pendapat-pendapat para alim ulama madhab-madhab para ulama nu kapungkur ge sami aya anu ayaan madhabna taan 2,7 on oge 2,7 ons nya sanes 2,7 on tapi ons nah cenah bu lantaran leuwih tilu bahasa Inggris mah kudu ons. Lamun dua mah dua on. Ibu pami pada meser lauk sabaraha kilo Bu? Ah cekape 5 ons mah kieu. Ulah 2 on. Lamun eueuh 5 on ya. Tapi bah. Jadi 2 kilo 5 on. 2 kilo 7 ons. Da eta ieu sadayana. Ieu teh parantos instruksi ti pusat. Bahkan simpuring ge sada acana nampi ieu mah ieu edaran teh aya edaran-edaran di pusat kitu punya anu di provinsi teras anu di Bacinas Kabupaten Tasikmalaya geura urang urang awas geus nya punya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silaturahmi kami sampaikan semoga kita semua senantiasa dapat menjalankan aktivitas sehari-hari dan mendapat bimbingan lindungan serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, dalam rangka menghadapi pelaksanaan zakat fitrah tahun 1445 Hijriah, Basnas Tasikmalaya telah mengadakan musyawarah dengan Majelis Ulama Indonesia MUI. Di Sukopun Mindan, Kabupaten Tasikmalaya hari Selasa tanggal 20 Februari 2024. Adapun hasil musyawarah adalah sebagai berikut. 1. Kadar zakat fitrah adalah 1 so yang jika dikonversi ke beras menjadi 272,7 kg atau 3,5 liter. Kami di liter aja dan 3,5 liter. SK terlampir. Ya, jenten urang teh aya teh panginten nuturkeun ka para alim ulama di tingkat pusat sareng provinsi oge kabupaten yen zakat teh ditaikeun janten 2,7 ons. Ya. Tos pinter ya. Ah, tapi upami di liter 3 liter koma 5. Kira-kira liter sakana. Upami ku artos 45.000.
kuban kuartosna. Sajalmi eta teh sanes sakeluarga. Sajalmi. Nya. Cik ibu sadayana bade tumaros. Ari ibu sadayana siap ngalaksanakeun eta zakat ditaikeun? Ya. Dari kebiasaan kawis dan di batu mah ayam protos, wah tak hati aja kan banyak ting di bahu orang punya gaya nanti, nah aja aturan Allah berubah ubah tuh, oh ayam gitu aja bu, dan tak maklum tak cantar, tapi di dia mah orang kosi, lambung tema orang protes ibu saya nak naon is isin isin usaha isin buat jangan isin RT isin buat DKM sanes tapi izin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Eta ngajakatan diri, jangan persiapan diri 2 kilo satanah satahun 2 kilo satanah. Mahal kene. Pajak. Pajak naon? Pajak motor. Pajak motor mah 300 lebihnya. Satahun teh. Ari pajak kurang kan kenan upaminana mobil mah 4 juta 4 juta setengah ayo 4 juta 500 ayo 5 jutanya mobil nu kedua mobil mana apa kedua mobil pamisah tadi kan mah ieu mah naon ah ngajual samangka 3 kilo ge sabarakali leuwih pan eta di sieun teh Allah subhanahu wa taala samangka masa kali bawa teh 15 juta tahun 5 juta tahun ayeuna mah cenah goreng tah kitu teh eta teh gara-gara teu naon sangan deuran teu cuangsa alah sanes eta bener baik bu ya alhamdulillah di dieu mah parantos siap urang sadar isin ku Gusti Allah lamun urang sadar nyebatkeun teu siap lantaran urang sana dipaparinan tugas ti Allah subhanahu wa taala kudang ngalaksanakeun zakat fitrah anu sataun sakali arek miskin arek fakir arek miskin arek nu kaya arek budak arek kolot sami sadayana ge 2 kilo 7 ons ya. Bahkan ibu sadayana sanajan namai borojol we budak buana teh ayeuna teh malaman takdir memeh subuh jam 4 geuna dituna atau jam 3 pek lahir budak teh wajib jadi zakatan zakat fitrah fitrah lamun teu acana subuh didinya batas akhirna urang zakat teh ya. Kumaha lamun maot? Maot malaman takbir, mangka eta jama sanajan geus zakat pek dicopot deui. Ka amilin teh nya, biasa dicenak deui. Ibu teh ayeuna teh malaman takbir contohna. Ari pek teh urang teh pupus dina malaman takbir teh, tos zakatna teh biasa dicenak deui. Da teu wajib dieu. Ka asal piratu buat dicopot deui. Ya, datang teh ka amilin tadinya. Amilin pada KM, abdi bade nyandak naon? Bade nyandak zakat kun bapa mah teu kaburu naon, teu kaburu kawajiban. Engin ku kawajiban zakat lantaran maotna memeh. Netepan sunat Idul Fitri. Tah eta. Dina etana dina pada kituna mah panginten piratu nya. Bade dicanak deui, tos lah disodakoh. Tak itu ibu sadayana. Jenten simpuring ngaros kendingan, tekedah dibuka sadayana ieu dalil-dalilna di dieu mah sadayana parantos siap sadar sadayana nampi kana aturan nuturkeun kana hasil mufakatna para alim ulama yen zakat fitrah teh taun ayeuna digeserkeun ditambihan janten 2 kilo 7 ada salah not 2 kilo 7 ons per jiwa sanes per sanes per kakak per jiwa katos alhamdulillah sakitu angkapi hatur kita ras gendek ya datus kakak kosnya.
kapunten anu kasungka sadayana kasih kuring mata tiasa ulang ke langkung masih kaping 15 sawurna kaping 15 sarang cenah namanya teh sarang ngarah naon ke tenangnya ke rencen pun kita lupa mi benten-benten waktu kaping 15 nya kaping 20 kadang 400 beres kades desa kaping 27 kadang 100 beres ka kacamat benten mohon ya sakit itu poin ke 500 mudah-mudahan anda bisa dugikan sing agung manfaat nah khusus